Wangunan sekolah pendidikan anak usia dini di Kecamatan Haurwangi, Kabupaten Cianjur, Rugrug. Eta wangunan sekolah teh Rugrug di Erong Balukar Struktur Konstruksi Wangunan Anu Kurang Nohongan karena Standar. Nyakawes gitu kaya wangunan paud melati 5 anu rugrug bari te hujan te angin di lembur kajar-kajar desa Kertasari kecamatan Haurwangi Kabupaten Bandung. tinggal eta wangunan sekolah teh Ru grup Dirong baluka konstruksi wangunan anu kurang maksimal nalikaari wangun genep tahun katompernaken Umuur wangunan eta sekolah Kakar genep tahun tim mimiti di wangun tahun 2014t turmake warragatinana program PNPMm kiwarikayan hiju hangan kelasting rohang kantor Nu temmbonggus mimmiti Dengdekk Meh mehan Rurupt masyarakat Katterangan kepalala sekolah Nalika dikonfirmasi nglewatan telepon, nalikaetaguruaran 8 T kayan di Jerolas Ker Sung taya kegiatan Uudi Alajar lantaran sakumasiswa di Alajar daring. Sejeronnik Kitu ketua RW Oman Bahrudin Nyembohan wangunan Gedung Paud Melatilima Rurug Nalika Tengahpoe Kukitunaeta Kejadian teh Nggarwahgen keluargaga Sabbudurana lantaran Ngndangnguora Anu ngaguru Hanaruan itu ada siswa ti di dalamnya tidak ada kosongs kosong. diperkirakan ini jumlah siswanya berapa orang kira-kira 50 orang 50 orang oh, ini berapa lokal yang ambruk? Kok? Ambrong itu satu lok yang keduanya itu yang pasti tertimba gitu pas sedikit. Karuian dirong ngaontal mangng rat100 juta. pihak kepala sekolah Miharep Samme di pertembaian Dei di alajar tetap muka wangunan Sa sekolah Ges di Waundeii. Heri Setiawan, Bandung TV.